Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng tepang deui sareng simkuring dina pangajaran bahasa Sunda. Materi anu baris dipedarkeun dina dangget ieu nyaeta laporan kagiatan. Perkara laporan kagiatan. Laporan teh ringkesan ngeunaan hiji kagiatan, kaayaan atawa hal naon wae anu geus kaalaman atawa dilaksanakeun. Ditilik tina cara nepikeunana, laporan teh bisa sacara lisan, bisa oge sacara tulisan. 2. Nyusun raraga laporan kagiatan jeung laporan jurnalistik. Laporan kagiatan teh disusun minangka bukti hiji kagiatan geus dilaksanakeun. Lian ti eta, laporan kagiatan ge bisa dianggap bukti yen ayana tanggung jawab salah saurang jalma calagara ka nu mere pancen. Laporan kagiatan teh kudu disusun kalayan sistematis, logis jeung ngagunakeun basa Sunda anu bener tur merenah. Biasana mah kudu ngandung unsur-unsur jawaban tina prinsip 5W plus 1H. Naon, what, kunaon, why, saha, who, dimana, where, iraha, when, jeung kumaha, how. Patali jeung nyusun laporan kagiatan, aya sawatara hal anu perlu dititenan. Di antarana, eusi laporan kudu singket, jentre, sistematis, babari kaharti. Eusina lengkep, pikaresepeun nu maca, faktual jeung bener, jeung kudu luyu jeung waktu anu geus ditetepkeun pikeun ngarengsekeunana. Sacara umum, laporan kagiatan teh sistematikana bisa katiten ieu dihandap. Sistematika A. Jejer kagiatan, B. Tempat jeung waktu kagiatan, C. Pamilon jeung calagara, D. Kasang tukang, E. Pedaran kagiatan, F. Panutup. Sistematika B. A. Bubuka, 1. Kasang tukang, 2. Dasar hukum, 3. Maksud jeung tujuan, 4. Wengkuan kagiatan. B. Eusi laporan, 1. Jejer kagiatan, 2. Waktu jeung tempat kagiatan, 3. Pamilon jeung calagara kagiatan, 4. Hasil kagiatan, C. Panutup, 1. Kacindekan, 2. Saran. 1. Maca laporan kagiatan. Ieu dihandap aya contoh laporan kagiatan ngeunaan kagiatan kemah pramuka anu diayakeun ku Gerakan Pramuka SMK Negeri Hiji Bojong. Pek ku hidep tengetan sing gemet. Ngeunaan laporan jurnalistik aya bedana jeung laporan kagiatan. Najan ari tujuan jeung eusina mah bisa dianggap sarua, nyaeta ngalaporkeun hiji kagiatan. Aya sawatara ciri anu ngabedakeun laporan jurnalistik jeung laporan kagiatan. Di antarana wae: A. Perkara anu dilaporkeun kudu aya mangpaatna keur nu maca. Lantaran ari laporan jurnalistik mah engkena dimuat dina majalah atawa koran. B. Judul kudu pikatajieun nu maca. Basana kudu basajan. Kalimahna ulah ngayayai panjang teuing, jeung kudu ngagunakeun kalimah aktif. C. Eusi laporan ulah ngahina batur, ulah nyigeung sara. Lantaran ari laporan jurnalistik mah aya kode etikna. Artina nu dilaporkeun teh kudu nya-nya, jujur, ulah ngabohong. D. Ngagunakeun basa Sunda nu bener tur merenah.
Eusina singkat tur jelas tapi kudu leuwih lengkap deui. F. Nuliskeunana sing sistematis, luyu jeung aturan. G. Laporanana kudu pikatajieun atawa pikaresepeun nu maca. H. Eusi laporana bisa dilengkepan ku foto jeung tanda bukti sejenna. Laporan jurnalistik teh sok aya nu nyebut oge laporan lalampahan atawa perjalanan. Gera baca contona ieu di handap. Alhamdulillah pangajaran dina danget ieu parantos rengse. Kade poho catet deui hal-hal anu penting anu aya dina materi ieu. Mung sakitu anu kapihatur, bobo sapanon, carang sapakan. Hapunten dina samudaya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.